Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Patepang deui dinten ieu dinten Salasa kaping 30 September 2025 dina suratun Nahli ayat ka-40 hijina. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina hajaru jeung ari jalma-jalma hajaru anu hijrah nyata ninggalkeun tempat asal kelahiran ka tempat anu sejen nu leuwih aman fillahi dina jalan karena Allah, lain karena tahta atau wanita, lain karena segala harta sanes, tapi fillahi dina jalan karena Allah. Mimba di tina saatosna madolamu naon perkara anu didoliman. Jadi ba'da didoliman teh terus hijrah. Niat karena Allah ninggalkeun kampung halaman ke tempat nu leuwih aman. Eta nu kitu dijanjikeun ku Allah lanubawi annahum tangtuna bakal diberi tempat pikeun itu jama-jama pid dunya di dunia anu leuwih makmur, anu leuwih subur, hasanah tegasna nu sae tempatna lagi. Saterasna wala ajrul akhirati jeung yakin ari balesan pahala pikeun jama-jama nu hijrah dina al akhirati dina poe akhirat akbaru eta leuwih gede balesanana tibatan di dunia. Laukanu lamun teh mah anjeun kabeh ya lamuna apa karena ganjaran nu aya dina agama Islam. Tangtuna umat kafir arasub Islam lamun apaleun mangan ku teu apaleun renggenek we cicing dina kakafiran teu hayang asup Islam nganikmati dunya anu sementara. Saterasna alladzina sabaru jeung tegasna jalma-jalma nu hijrah teh nyaeta jalma-jalma sabaru anu sabar. Sabar tina naon? Sabar tina ujian ti Allah, sabar tina ngalaksanakeun taat ibadah, sabar tina nyegah larangan-larangan ti Allah Subhanahu wa taala. Wa ala rabbihim jeung kurka pangeranna manehanana wungkul ya tawakkalun maranehanana bertawakal. Naon ari tawakal teh? Tawakal teh sabadana ikhtiar, sabadana maksimal usaha neme tawakal. Ngan lamun cicing mah tawakal wungkul tanpa ikhtiar ngaranna nu kitu mah lain tawakal, tapi kedul alias leha-leha mung usaha. Kudu tawakal mah saatosna ikhtiar kadi. Saterasna wama arsalna jeung teu ngirimkeun kami saur Allah min qablika samemeh anjeun Muhammad illa kajaba ngirimkeun teh naon rijalan pirang-pirang lalaki. Nuhi anu diwahyukeun ka itu rijal ilaihim tegasna ka maranehanana itu lalaki. Jadi dina penjelasan ieu Allah mengirimkeun pirang-pirang nabi teh rijalan para lalaki ti Bani Adam atau bangsa manusia. Teu aya nabi ti para wanita perempuan, teu aya nabi ti jin atau ti para malaikat. Rijalan jelas dijelaskeun ku Allah laki-laki ti Bani Adam tegasna bangsa manusia. Fas'alu mangka tanyakeun ku anjeun kabeh ahlal zikri ka pirang-pirang pemuka agama atau kajamian uningaeun kana zikri nyaeta para warasatu anbiya tegasna para ulama. In kuntum lamun anjeun bukti la ta'lamuna henteu apa kana eta hiji perkara. Lamun naroskeun motor mogok kedah ka bengkel, lamun naroskeun Quran jeung hadis kedah ka para ulama, lamun naroskeun naon wae ge kedah ka jalmi nu terangeun ahla zikri teh. Jadi ulah naroskeun sesuatu curhat ka dukun sehingga sesat dan menyesatkan. Saterasna bil bayyinati nyaeta ari para rasul teh bil bayyinati kalayan nyanak keterangan nu jelas
wazuburi jeung pirang-pirang kitabna Allah. Contohna kitab Injil ka Nabi Isa, kitab Toret ka Nabi Musa, kitab Jabur, kitab Mazmur Daud jeung sajabarna. Eta kitab teh sesuai jeung zamanna waktos harita masing-masing. Saterasna wa anzalna jeung nurunkeun kami saur Allah ilaika ka anjeun Muhammad az-zikra kana Quran nu ayeuna ku urang nu dibaca. Pikeun naon atuh Quran diturunkeun litubayyina linnasi supaya bisa ngajelaskeun linnasi ka bangsa manusia anu aya seueur ieu supaya kenging penjelasan. Manuzila jeung naon perkara anu diturunkeun ilaihim ka marenehanana eta teh supaya naon wala allahum supaya maranehanana yatafakkaruna berpikir tafakur kana ayat Allah nu tertulis jeung ayat Allah nu tercipta. Jadi ayat-ayat Allah teh yatafakkarun kudu ditafakuran. Kholik mah teu kenging dipakuran napakuranna ka makhluk atawa ciptaanana Allah. Barakallahu li wa lakum sakalimah dua kalimah mugi aya manfaatna insyaallah patepang deui enjing din ayat salajengna. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.